Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei jalma-jalma anu ariman, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepadamu, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa kepada Allah. Jadi puasa ieu Assalatu wassalamu alaik warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayatu lidzalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wa qala aidan kamin shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atashu. Al-hadis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Tibayun hari urang sasarangan manjatkeun puja sareng puji syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masih ka urang ngaglebur ibu kanikmatan terutamina nikmat iman sareng nikmat Islam, nikmat panjang umur, nikmat sehat. Alhamdulillah urang sadayana tiasa katepak deui piriungan nyaeta di tempat anu mudah-mudahan urang sadayana aya di ridho Allah. Salawat salam salam mugia dicurahkan ka baginda alam junjungan urang sadayana yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabatnya, agar mudah-mudahan ka urang sadayana sebagai umatnya. Mudah-mudahan orang sadayana jaga di yaumil akhir kami syafaatna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin anu geus abdi dihormati sareng Allah muliakeun, dina ayeuna ugi ayeuna menjelang nepi mayunan sasi Ramadan tinggal sababaraha minggu deui. Insyaallah nyaeta bade nerangkeun bab puasa. Kumargi aya cariosan afdalul ilmi ilmul halam. Kang utama-utamana ilmu hetan nyaeta ilmu tingkah. Tingkah pola urang kapayun rek kumaha rek naon urang eta anu kudu dielmuan. Insyaallah upami urang dipasien panjang umur, dipasien kesehatan orang sadayana bakal menggunakan sasi Ramadan, sasi anu pinuh ku kabarokahan, pinuh ku ampunan, pahala dilipat gandakeun. Kukituna Kanjeng Nabi ngarioskeun sing saha jalma anu bungah bahagia karena bakal datangna bulan Ramadan, maka diharapkeun jasadna tina neraka. Kubu karak bungahna
can migawe amalan-amalan dina bulan Ramadan. Teka obongkeun insyaallah urang kieu jelaskan. Kumaha teu rek bungahna jalma mukmin, jalma Islam ketika datang bulan Ramadan, sehingga ku bungahna bae bakal diharapkan jasana ka neraka. Kumaha rek teu bungahna bahagiana karena dina bulan Ramadan nyaeta bulan anu pahala dilipat gandakan. Pagawean sunnah diganjar dibalesna ku Allah ku amalku pahala wajib. Terus pagawean wajib, pagawean fardu pahalana dilipat gandakan. Anu henteu aya di bulan Ramadan, anu henteu aya di bulan-bulan sejen selain Ramadan, di bulan Ramadan mah aya. Banyak tambih-tambih ibadah urang dina bulan Ramadan nyaeta disunahkeun umumna urang ngalaksanakeun salat tarawih. Anu henteu aya eta salat tarawih dina bulan-bulan sejen. Pan eta lumayan nambihan amal kasaya, amal soleh ke sapeureuh bulan. Kugituna mudah-mudahan orang sadayana diberikan panjang umur, sehingga orang nagihan karena bulan Ramadan. Santosna orang nagihan bulan Ramadan, hayu orang nyaeta ibadah sasarangan dengan sebaik-baiknya memanfaatkan bulan Ramadan. Di antarana nyaeta dina bulan Ramadan diwajibkeun puasa umat Kanjeng Nabi nyaeta selama sebulan dina bulan Ramadan. Sakumaha nyaeta parentahna langsung di Gusti Allah nyarioskeun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hei jalma-jalma anu ariman, wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kepadamu, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa kepada Allah. Jadi puasa ieu bukan hanya urang sebagai umat Kanjeng Nabi melaksanakan ibadah puasa, ternyata umat-umat sebelum urang eta puasa sami. Ngeun tata carana wallahu a'lam. Beda praktek puasa hari urang mah anu tos jelas puasa urang mah nyaeta mulai dina dur subuh dugi ka dur maghrib eta puasa urang sadayana. Nahan tina anu ngabatalkeun, nahan lapar, nahan dahaga, sakur-sakur anu ngabatalkeun mulai tina waktu subuh sampaikeun maghrib. Dina puasa eta aya sababaraha darajat puasa urang sanajan katingalina secara zahiriyah nampak sarua puasana, tapi beda-beda derajat menurut pandangan Allah. Puasana mah sarua tiga sarua puasa mulai ti subuh sampai ka maghrib. Urang puasa pamajikan, puasa anak, puasa sarua puasa nama ngeun aya 3 derajat anu ngabedakeun. Sarua tah wallahu a'lam tergantung urang masing-masing ke di hadapan Allah. Mungkinkah puasa urang ieu asup kana puasa awal anu teu aya sama sekali pahala ganjaranana eta puasa ya. Sakumaha saur Kanjeng Nabi kamin soimin laisa lahu min siyamihi ila ju'u wal asr.
banyak orang yang berpuasa akan tetapi puasanya hanya mendapatkan lapar dan dahaga saja. Artinya teu aya pahala namun puasana menang lapar jeung haus doang, pahala puasana teu aya. Disebabkan naon ya? Sasarangan jelaskeun. Ada Nabi mungkin baik puasa orang ieu kaasupan puasa khawas, artinya puasa jalma-jalma soleh anu bisa muasaan atau Nabi menahan, bukan hanya menahan lapar saja tapi bisa menahan anggahota badan orang tina sakabe migawe doraka atau dosa ka Allah. Eta bisa ngahapuskeun kana ganjaran puasa. Ayo urang eta terangkeun anu tilu derajat ieu puasa. Dikatakan as-saumu salah satu derajatin. Yuqalu dan ucapakan apalapat as-saumu salah satu derajatin. Utawi puasa ikut telu pirang-pirang derajat. Jadi puasa eta aya tilu derajat. Shawamul awam kahiji puasa awam. Wa shaumul khawas kedua puasa khawas. Wa shaumul khawasil khawas katilu puasa shaumul khawasil khawas. Ta puasa urang ieu engke ku Allah dibalasna karena puasa naon Allah a'lam, tergantung urang. Moal puasa urang jeung puasa pamajikan katinggalina sarua puasa sarua tapi dina pahalana engke kapan beda-beda. Ari anu disebut puasa awal hapunten satacana sanaos ieu selalu diulang dan diulang setiap rek mayunan Ramadan. Mungkin bosan tapi di sisi lain penting. Namina oge satu sakali urang manusia aya pohona supaya orang persiapan di bulan Ramadan puasa orang ieu kapan pahala ganjaranna anu bener-bener nyaeta digawe puasa sakumaha nyaeta aturan Allah jeung Rasulna. Nu kahiji nyaeta puasa awam. Amma shaumul awam, adapun puasa awam, arti puasa awam kumaha? Fakakul batni wal farji an qadhi syahwati. Puasa awam puasana hanya sebatas mencegah atau Nabi menahan perutna jeung farjina an-qadhi syahwati tina syahwatna. Tina kahayangna eta beuteung, tina kahayangna eta farji. Ari kahayang beuteung naon? Ieu beuteung teh kahayangna naon? Ketika buruk-buruk hayangna dieusian bisa eta. Nahan kahayangna beuteung. Keur puasa mah bisa sanajan lapar, sanajan haus, dahaga bisa. Terus farji ketika orang hayang tibeurang jeung pamajikan bisa nahan sebab urang nyaho eta teh haram bahkan ngabatalkeun kana puasa bisa. Hanya sebatas eta disebutna puasa awal. Upami puasana hanya sekadar eta bisa menahan lapar, dahaga, sareng farji tapi nu sanes-sanesna teu katahan. Teu kacegah eta kasupna puasa awal. Anu babalesna Kanjeng Rasul tadi hanya mendapatkan lapar dan dahaga saja pahala puasana teu aya. Ari puasana mah saha? Selama tidak membatalkan puasa, tidak makan, tidak minum, tidak bersuhu tubuh di siang hari sampai ke maghrib, sah puasa nama. Artinya nanti di akhirat ya cumpon tertutupi puasa eta, jadi tidak disiksa oleh Allah sebab teu puasa sah puasa, tapi ganjaran aya hanya sebatas sah puasa tapi pahala ganjaran aya.
batal, lain batal puasana tabtulu sawabahu. Anu kadua puasa khawas, derajat puasa khawas ama fahuwa sholihin. Adapun puasa khawas eta nyaeta shaumul sholihin, puasana jalma-jalma soleh. Wa huwa kaful jawarihi anil azami fala yatimu dzalika illa bi mudawamati khamsati asya. Moal sampurna, moal disebut puasa jalma-jalma soleh, lamun puasana hanya sebatas bisa menahan lapar dan haus doang. Adapun puasa solihin, puasa jalma-jalma soleh, wa huwa kaful jawari nyaeta puasana mampu di samping puasaan patuangan perut tina anu masuk ke perut minuman atau makanan, bahkan mampu atau bisa mencegah menahan anggota badannya, semua anggota badannya anil asami tina berbuat dosa kepada Allah, tina doraka-doraka. Ya anggota badan urang sadayana leungeun, suku, mata, ceuli, irung, sadayana anggota badan urang ieu berpotensi eta melakukan dosa. Maka moal sampurna eta puasa solihin atau puasa jalma-jalma soleh terkecuali ngamayakeun anu 5 perkara. Mana nu kahiji al awalu qadul basari an kulli ma yaduma syar'an. Anu kahiji lamun puasa urang ieu hayang kaasupkeun darajat puasa solihin anu pahala puasana aya di ganjar ku Allah nyaeta kudu mereungkeun paningali tina setiap-tiap anu goreng cek agama. Nah, ieu puasa obat tapi tetap mata teu kapuasaan. Nah, ayo kudu bisa mereungkeun mata tina setiap-tiap anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala pikeun ditinggalina. Nu kadua nyaeta hifdzul lisan anil ghibati wal kidbi wan namimah wal yaminil ghamus. Anu kadua moal kaasupkeun puasa derajat jalma-jalma soleh puasana nyaeta kecuali kudu bisa ngajaga lisan, cariosan urang, perkataan urang berpuasa tina naon anil ghibati tina gibah berpuasa. Selah ya teu aya untungna, teu aya paedahna. Kudu ngomong lah geus goreng-goreng bae kitu nya. Urang loba zikir istighfar. Tetapi diamna eta keur puasa wa somtuhu tasbihun. Dinilai membaca tasbih jalma anu berpuasa diam cicingna repeh jalma anu puasa eta dihitung ku Allah dianggap eta pahala tasbih daripada tina naon deui selain tina ghibah wal kidbi tina bohong. Keur puasa hayu urang hindari perkataan bohong. Bohong apa? Terkadang ieu bohong ieu nya bisa jadi senjata pikeun melindungi kehormatan urang nya. Kagorengan urang bisa dipakai senjata melindungi, menghindari, tapi ku bohong. Berpuasa bohong, betul mah puasa bisa nahan lapar, tapi iya anggota badan urang teu bisa nahan puasaan mencegah gitu anggota badan urang termasuk lisan mulut tina bohong. Berpuasa bohong demi melindungi harga diri atau kehormatan bisa jadi senjata ya. Tapi ulah goreng. HP siapa mana HP ke mana?
jual biasanya HP agak bagus anyar semasa bulan teka dulu dia ada HP jangan di HP dan jadul orang dia eta di coba tuh namanya ini kebayaran kalau pun dilindungi izin dia dianggap mau dijual bagus-bagus sampai ke eta bohong jeung macam-macam na bohong rupi kumaha bae bohong ketika puasa eta ngabatalkeun kana puasa eta tulus sawabau lain ngabatalkeun puasana tapi ngabatalkeun kana ganjaran puasana kasukeun eta jalma nu puasa hanya mendapatkan lapar dan dahaga saja eta kasukeun kana hadisna ayo urang hindari tina naon deui wa namimah ngadu-ngadu urang hayu dibejakeun padahal lamun jadi bejakeun mah jadi beda-beda urang anu kenal ieu teh nyawa ieu karena ti urang nyahona Jumat tadi nah hade-hade we jadi pasea jadi bermusuhan padahal mah lamun teu dibejakeun mah urang tapi dialatkan urang atau adem-adem bae biasa teh nyaho ieu teh ngadinya teh nyaho eta kepuasa ulah timbulkan eta keselamatan namimah ngadu-ngadu kayak ngomong nak kieu kayak ngomong nak kitu terus kitu dibejakeun kitu eta ngadu-ngadu berapa lamun teu dibejakeun mah atuh biasa teh hade-hade bae atoh kan jadi pas jadi musuhan kepuasa terus wal yaminul ghamus sumpah palsu ada sumpah palsu seueur sumpah palsu eta ngucapkeun sumpah demi Allah nah demina ngucapkeun demi Allah eta sumpah palsu padahal mah nya tapi ngakuna henteu sumpah demi Allah atau nabi teu dituna ge bener teu meunang demi Allah teu meunang sabutna ge bejakeun sakitu lamun dagang atau nabi naon bae demi melindungi kehormatan atau melindungi diri terus wani-wani sumpah palsu berpuasa sumpah palsu demi Allah tapi lamun sumpah selain ka Allah mah eta teu sah saperti sumpah demi Rasulullah eta teu sah sumpahna ulah wae dianggap teu sah jadi kudu sumpah demi Allah sumpah demi kakamasaan Allah eta Biasa itu menang sumpah ka makhluk sumpah indah kabeh gelap cenah eta teu sah sumpahna sia-sia ka makhluk gelap kudu ka Allah sumpahna keur puasa sumpah palsu eta bakal ngarusak lima ruwiya Anas ani Nabi sallallahu alaihi wasallam karena diriwayatkan ku sahabat Anas di Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Kanjeng Nabi berkata khamsatu asya'a tuhbitu shaumi 5 perkara cek Kanjeng Nabi tuhbitu shaumi anu ngahapus kana puasa anu ngabatalkeun kana puasa 5 perkara ayat tabdulu sawabahu tegasna ngabatalkeun kana ganjaran puasa lain puasana ngabatal hapus mana al-hiji al-kizu elima bohong nu kadua wal ghibatu gibah ngomongkeun goreng batur hayu resep gitu geus goreng tahan ke urang gibah ari ngomongkeun bagus mah lain gibah henteu neraka teu ngomongkeun bagus ngomongkeun jalma bagus ya anu si eta ubahkeun ngomong penjelma bagus itu naon eta bahkan bagus seperti jadi contoh batur eta hayang ngomongkeun bagus jadi naon lain ge bahkan ngomongkeun bagus wa namimah panasa urang eta paling resep lamun ngadenge dulur urang atawa sampai tetangga urang sawae nya migawe goreng eta resep urang hayang nyaho bae teh nya kepo nya lamun gue eta gibah mending rapeh tapi resep bae eta daripada ngomongkeun bagus langsung ngomongkeun goreng-goreng bae di kobong eta lamun cacahan jeung babaturan heula gitu ya
Eta resep ngomongkeun bagus-bagus nama rajin ngaji kieu itu bingung goreng-goreng apa ya eta di Allah Mang Sahrul ada mah. doraka malih daun cau batur nyero gitu malu batur beak kan itu bae karena itu bae ada penetanya perkara goreng tapi resep goblok urang pas urang ini jibuan nami mah anu katilu ngadu-ngadu wali yaminil gomus anu kaopas suka basuk anu kalima wa nadru bisawatitah ningali memandang dengan syahwat eta bisa ngabatalkeun kana ganjaran puasa. Ingat puasa nama teu batal. Urang moal tetap menang siksa sebab meninggalkan puasa dan sebab sah puasa urang. Tapi hanya saja teu meunang pahala ganjaran puasa. Hanya menolak dahaga. Anu kalimana nyaeta urang kudu bisa ngamayangkeun lamun hayang kasukeun puasa urang ieu darajat puasa jalma saleh jalma saleh anu hasil pahala puasana ku Allah nyaeta urang ulah nyeurkeun barang dahar tina barang anu halal dina waktu buka sekira-kira minuhan karena patuangan urang lamun urang hayang kasukeun jalma sholihin sanajan barang halal meunang urang duitna meunang urang meuli dibelikeun kana barang atau barang halal makanan minum-minum halal tapi tetap ulah nyeurkeun barang dahar ku barang halal anu sampekeun pinuh teuing ieu perut urang eta kitu benar walidza qala alaihi salatu wassalam karena aya cariosan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min wi'ain abghadu ilallahi min batni muli'a minal halali henteu aya wadah anu paling dipikabeun ku Allah kecuali tina perut anu pinuh ku barang anu halal pinuh teuing ketika buka eta dipikah wasan aja halal entah ketika buka urang sagala di dahar sampaikeun nya eta kamarkaan pinuh teuing sampaikeun kana gerong eta sapu cai sagala kolak sagala sampaikeun kamarkaan arek tarawih teh jadi jaeungan abegah dina kursi bari disapuan ku sapu ku sabar ku eta goreng deui cek agama bahkan bisa ngabatalkeun kana ganjaran puasa sakitu ku perkara halal pinuh teuing tapi halal biasa-biasa bae tah ayeuna nyaeta urang lajeng memasuki kana ngajelaskeun bab puasa eta sekadar ari anu katilu mah puasa khawas eta mah tingkatanana luar biasa ari itu eta mah puasana para wali para habaib yang tingkatan luar itu urang mah minimal urang puasana puasa khawas puasa jalma-jalma saleh puasa anu bisa menghindari bisa mencegah semua anggota badan orang tidak melakukan dosa dan puasa eta bukan sekadar hanya bisa menahan lapar dan dahaga makanya beda-beda puasa orang iya urang pemajikan anak-anak urang buana mah budak leutik anu puasana berhasil mahnya sebab budak leutik mah jauh tidak ngomongkeun batur suka gitu budak leutik kumpul ngomongkeun babaturan itu loh ya aman-aman budak leutik mah ya tapi urang mah berpotensi buah nambah gitu makanya itu darajat eta mah Allah ke anu menilainya di akhirat jeung urang tergantung urang hayang kasukeun puasa sholihin jalma saleh aya pahalana teu kasukeun puasa awam anu hanya sekadar puasana sebatas hanya menahan lapar dahaga jeung nyaeta hanya bisa menahan farji tina melakukan segala Islam.
Ayeuna urang nyaeta bade nerangkeun bab puasa. Ieu puasa Ramadan sabulan diwajibkeun ka saha sih? La yajibu shaumu ramadana illa alal muslimi. Hiji diwajibkeun puasa Ramadan kecuali ka jalma Islam. Berarti puasa Ramadan ieu sabulan teu diwajibkeun kecuali ka jalma Islam. Al-baligi jalma Islamna anu baleg wajib jalma Islam terus baleg dina umur 15 tahun ari itu geus baleg upami dina ciri baleg nu sanesna awewe can umur 15 tahun tapi tos umur 9 tahun geus baleg wajib dan budak berarti teu bari al-aqili berakal sehat padahal jalma Islam dia turunan ti Islam balik dekol tapi teboga akal dan tea tetep wajib kudu bari berakal sehat makanya non bedana jalma Islam balik tapi teu puasa doang nu edan sarua wajib teu berakal eta teu wajib yang sarua wajib nu edan jeung al-qadiri ala saumi jeung wajib ka jalma Islam anu balik berakal sabari bisa kana puasa. Ari teu bisa mah teu wajib. Teu mampu kana puasa seperti jalma pikun geus kolot ulah dipaksakeun puasa paeh teh sora ieu ulah. Beda jeung salat. Ai puasa mah bisa digantian ku fidyah harita keneh. Tapi sholat mantes masih eta masih aya akalan pikun doang. Sholat teu wajib dipaksakeun ngan saeukeut ka payuna. Jeung wajib puasa ka awewe anu suci atau hiri anu suci anil hari tina haid wajib puasa. Berarti upami ka awewe anu haid mah teu wajib puasa. Wajib qodho. Wanipasi jeung awe anu nipas suci tina nipas. Wa idza lam syabanu salasina yauman ara hilala adun asabata indal qadi wajib shaumu al umuminas. Ieu puasa eta habis sampurna bulan Syaban salasina yauman 30 poe ayeuna bulan Syaban. Ke habis bulan Syaban 30 poe atawa nyaho kana tanggal menyaksikan nyaho kana tanggal ningali ka jalma anu adil maka wasabata indal qadi bari hakim memutuskan pemerintah memutuskan bahwa hari ini puasa habis bulan Syaban teh maka wajib shaumu ala umuminas maka wajib sadaya manusia eta puasa lamun geus sampurna beres bulan Syaban 30 hari bari katingali hilal tanggal ku jalma adil ya jalma jujur ku alim ulama terus ditetapkan ku pemerintah ketuk maka hari ini puasa misalkan ayeuna tanggal malam 30 atau malam 29 Syaban isukna ya, puasa baik pan bulan teh aya anu kurang poe aya tanggal 29 aya tanggal 30 dincangna lamun tos ditetepkeun ku pemerintah maka urang wajib salina puasa. Fa ilam yasbut indahu wajaba ala ra'i ala man sadaqahu faqat. Tapi lamun teu ditetapkan ku hakim ku pemerintah ya, encan wajaba ala ra'i wa ala man sadaqahu faqat maka eta mah wajib puasa hanya ka anu ningali hilal tanggal unggul ya henteu nu lainna teu wajibnya eta puasa teu kudu nuturkeun teu ditetepkeun mah ku pemerintah. Jeung wajib ka jalma anu ngabenerkeun ka eta jalma
nyaho ahli mereka itu nganta bener tang kayak kalimat kayak bilah bener tang jujur bener les makanya tenan tahu ikuti manehan nama puasa jeung jalma-jalma anu anutna ya poe eta ya poe Senin misalkan isu hari manusia nu sejen mah ya can aya ketetapan ti pamarentah henteu bukan berarti si eta di luar 9 puasa terus eta eta mah henteu kitu enggak puasa manehna sah puasa urang geus urang yang mesti ada kabenerkeun anu bela kayak anu jadi puasa senajan orang beda lumpur gitu tapi orang sebagai muridna atau meyakini bahwa dia itu orang jujur orang yang bisa melihat hilal dengan benar tapi ku pemerintah tadi dengan puasa wajib pilihan bikin orang sok aya itu sok aya dengan puasa kadang mah lebaranna sarua berarti batur mah 29 berarti 30 atau batur mah 29 berarti 30 gitu dan ke puasa poenan mamang kumaha eta tah lamun puasa poenan mamang wajibnya eta ngaker ya, haram tina puasa poenan mamang. Jadi lamun orang ieu misalkan isuknya eta isuk ieu jadi teu puasa ieu puasa urang nangguan keputusan tamang mah puasa sampai ke datang ka isuk can aya ketetapan bae can ngadenge puasa henteu puasa henteu nah bener mah tiba-tiba teu niat rek puasa sebab can aya kepastian isuk-isuk kabeja terus asup Ramadan tanggal 1 berarti wajib puasanya kumaha eta orang wajib ngeker doang puasa kayak gitu menahan makan minum tapi tetap tidak termasuk melaksanakan puasa cuma wajib ngeker nahan sampai dulu maghrib tapi tetap poe eta ke wajib bodo bulan sahur tanggal 1 eta poenan banget ragu-ragu gitu apakah terus masuk Ramadan tanggal 1 wajib puasa apakah enggak Faslun wa syurutu sihati shaumi sitatu al-awwalu al-islamu wa syaraitu wujubi siyami salasu asya'a syarat wajib puasa eta aya 3 perkara syarat wajib puasa ayat 3 perkara mana hiji-hijina al-islamu hiji Islam wal bulugu baligh wa anu katilu wal aqlu berakal cek tadi wal qudratu ala shaumi jeung bisa ngalaksanakeun puasa eta syarat wajib puasa wa faraidu shaumi arba'atu asya'a jeung ari fardu puasa beda tadi mah wajib ngalaksanakeun puasana doraka lamun teu ieu mah fardu puasa pikeun ngasahkeun puasa eta arba'atu asya'a aya 4 sarua seperti pikeun ngasahkeun salat nya dina salat mah fardu rukun disebutna sarua bae pikeun ngasahkeun salat eta umpamana niat atau maca Fatihah rukun manina sujud puasa ge kitu deui aya fardu puasa nyaeta jumlahna aya 4 dina aya kitab pikeun ngasahkan puasa mana hiji-hijina aniyatu anu kahiji ni niat puasa fardu Ramadan eta kudu dipenting diniatan disejak artinya isu puasa penting kene orang bermaksud isu rek puasa eta tos aya niat sanajan teu diucapkeun dilafazkeun awe teu sama qaulin anadai parisan pentingna tapi boga tujuan hate teh ku hudang sahur bae ge hudang sahur henteu maca lafaz teu disebutkeun lafazna diniatkeun diucapkeun eta hudang sahur boga maksud boga tujuan rek puasa isu eta niat eta ngan sunnah dilafadkeun niatna supaya ngabantu kana hate kan urang adi lafadkeun banyak sasarangan pada tarawih nawaitu soma godin anadai pambisari
tulisan eta kan ngabantu kana hate ingat. Hate eta nuturkeun eta ucapan ingat urang maca nawaitu samagoda ingat hate teh isuk rek puasa. Setiap penting eta kudu diniatan itu bisa sekali. Setiap penting wajib niat. Beda aja puasa sunnah. Puasa sunnah mah teu naon niat henteu tipe-tipe ge sah bae puasana. Misal ayeuna poe Senen teu aya tujuan, teu aya niat isuk rek puasa Senen, teu aya puasa isuk. Datang isuk duit teu boga rokok beak niat puasa bae. Padahal tipe-tipe teu niat rek puasa. Isu-isu niat puasa sunnah Senin dan puasa sah eta puasa sunnah mah kitu tah modelna. Tapi lamun puasa fardu teu bisa. Berikut qada. Ti penting mah ayana teu aya niat isuk rek puasa qada geus datang isuk teh ya di puasa qada baru ti beurang teu sah eta teu sah. Senajan puasa qada sebab fardu. Jadi wajib dipenting niatna, dipentingkeun niat puasa fardu mah baik eta nu kontan Ramadan sabulan maupun anu puasa qada atawa puasa nadar sawarna puasa nadar eta termasuk wajib eta niatna kudu dipenting. Ulah ka isu-isu puasa bae boga nadar puasa bae lah puasa nadar teu mau teu sah. Sebab jadi fardu. Wal imsaku anil akli wa syurbi wal jima'i wa ta'amudil qai'i. Jeung anu kadua cek tadi anu puasa opat anu kaduana nyaeta nyangker atau menahan. Tina naon anil akli wa syurbi tina makanan dan minuman. Nah, eta fardu. Sanajan terus aya niat tapi pelaksanaan isu ya teu bisa menahan tina makanan dan minuman artinya lapas terus minum atau kumaha rek sah puasa. Jadi kudu menahan tina makan minum. Anu kaopat wal jima'i eta menahan tina jima. Jima eta bersetubuh dengan istri pada siang hari Ramadan berpuasa. Wajib. Sakitu halal ya, perkara halal tapi kerpuasa mah haram. Al-qai'i wal qai'i jeung anu ka opatna ngahaja utah. Eta kerpuasa ngahaja utah dihaja-haja mengeluarkan isi perut ya, tapi sengaja eta batal. Waladhi yaqturu bihi siyamu asyaratu asya ayeuna nicakana anu ngabatalkeun kana puasa nyaeta asyaratu asya aya 10 perkara. Urang ibadah puasa kudu nyaho kana anu mata ngabatalkeun kana puasa. Kumaha urang puasa tapi teu nyokan ngabatalkeun kana puasa. Habak bae, nikmat bae, kudu batal puasa. Loba aya 10 mana anu ngabatalkeun artinya batal puasa mah bahwa hari eta poe eta dianggap teu puasa, batal ieu puasana lain ganjaranana ieu mah lain keur nyaritakeun tadi tos nyaritakeun batal ganjaranna mentos. Kubohong ieu mah nyaeta nyaritakeun batal puasa artinya lamun batal puasa kekaasupkeun puasa poe eta artinya kudu diqodo oke. Bulan Syawal aya 10 perkara ma wasala andan ilal jaubi awir roksi anu kahiji nyaeta batal puasa sakur-sakur anu nepi nyampe kana perut urang ngahaja naon eta mah perkara naon eta mah berupa minuman tah berupa makanan tah ya, nyampe asup karena batuangan secara ngahaja eta batal. Kumaha asup nama aya anu asup karena batuangan urang, karena perut urang. Ya, baik itu minuman maupun makanan, tapi tengah haja. Nah, teu batal ari tengah haja mah. Poho dibere poho.
Diberi poho bener-bener poho, balik di kebun, balik di pasar, diberi poho, minum lagi, tadi angkat ekor lagi, blok di istri luar biasa. Orang berpuasa, batal ente sana jadi bukti ayah nepi karena patuangan orang minuman atau makan tapi lamun poho mah batal terus kembali rezeki minallah eta ya. Nah doa deui mudah-mudahan ya Allah isu diberi poho deui. Lumayan. Baik makanan pak ngeseueur terang. Ingat bener eta mah teu ngahajar poho aya udah masuk pohona tanggung ya pohona karena perkara anu leutik tanggungnya tanggung ya poho hidup saeutik ieu mereka puasa dan tanggung apa tetep batal. Ternyata malu lumayan diberi pohonan perkara saeutik awirose atawa lebetna nepina eta nu asup kana sirah aya kitu aya nu asup teu nepi ruangan perut seperti korek kuping atau hidung sirahnya perkara iya eta korek kuping batal ya hidung di ieu teh di swabnya eta batal sebab batasna anu ngabatalkeun sakur-sakur aya anu asup kana palawangan dia ilmu anu terus karena patuangan atau tapi karena sirah eta anu sakira-kira anu teu katingali ku pandangan mata yang ketika asup kadinya nepi kadinya eta batal eta batasanana seperti telinga lamun ditingali ku urangnya katingali sampai dinya tapi asupna korek kuping sampai dinya henteu jero hanya batas luar hak batas luar teu batal. Jadi ukurna kitu anu sakira-kira katingali ku pandangan mata di luar sakitu eta teu ngabatalkeun sebatas kitu eta lihat tapi lamun henteu katingali ku pandangan mata eta lamun tembus itu batal korek kuping jero pan ya teu katingali eta jerona liang ceuli ku pandangan mata di luar teu katingali 20 eta yang ceulina hidung sarua bae ngerok nyolok irung tinggali kurang yang ilmu urang semet mana katingali ku pandangan mata kurang di luar tah samet dinya batasna tengah batal dan kana puasa lain masuk kieu semet kuku cenah henteu nya sebab katingali keneh lubang hidung di luar sakitu tapi lamun suka jero teu katingali eta di luar lubang hidung eta jerona semet dinya masukna nepina eta batal kitu komo make ieu teh fixin helen ya berpuasa teu batal asup di karasana korek kuping ditahan ari eta mah katingali sebatas dikorek ditarik ke urang punten eta tai ceuli gitu tanya katingali teu luar ge nyaksa katingali ieu dikorek urang baik ku buku atau nabi ku korek kuping ditarik gitu batal sebab luar katingali di luar ge nempel atau di jero ge katingali gitu nempel kabat gitu lamun sakira-kira katingali mah teu karasa kitu tah teu udah laporkeun we tapi lamun di jero nya ditarikan eta batal cai nya kitu deui sarua bae cai karena kahade cai kana ceuli asup anu ngahaja tapi aya teu ngahaja mah teu naon mungkin aya dina masalah wudunya mandi atau kumaha cenah keur mandi atau nabi keur wudu upami ceuli mah pasti orang dicontohkeunna kana keur mandi nya keur puasa mandi terus yakin eta cai eta asup ka jero asup ka jero nya lamun eta mandina henteu hati-hati kujubur buang budak mandi kowak ya sudah becai ngaplok mandi kujubur rosa ya keterlaluan terus aya anu masuk eta batal tapi lamun urang tos hati-hati mandi anca-anca atau kumaha aya anu masuk kana telinga eta teu batal seperti urang ngalawudu urang ieu secek kana hirup nyapan eta mah lain dikubayar tetep istinsyah keur puasa orang kalau tetap normal istinsyah itu anca-anca itu
Walaupun cenah inggis cenah bisi keterlanjuran, bisi keterusan eta cai ketika diserang gitu nya. Walaupun aya anu terus labas tetep teu batal. Lamun hati-hati pelan-pelan biasa normal gitu nya. Karena irung ieu mah tetep kudu normal nya sunah istinsak. Gitu nya. Hanya sebatas nyerang gitu nya cai keluar deui gitu serangkeun hanya sebatas kieu keluarkeun deui. Walaupun aya di serot orang teh aya anu labas aya anu terus walaupun eta teu batal lamun ngalauluna aja hati-hati tapi lamun ngalauluna aya anu terus aya anu labas batal eta tergantung keadaan karena terus coba orang ngalaulun tetap alat kasunahan istinsya serat-serat cai kana irung tapi ulah di ngahaja ditelan labaskeun gitu nya hanya serang keluarkeun deui. Jadi cara istinsak eta lain mah man kitu umumnya lain, tapi diserot. Bahkan sunahna barang eta upami keur ngalaulu mulut kekemu aja istinsak. Barang yang ngambil cai kana hidup kana mulut terus barang serot. Sunahna barang. Sunahna. Urang mah masih keneh mulut telah. Jadi eta praktek. Wal habnatu bi ahadits sabilaini jeung kaduana anu ngabatalkeun kana puasa ngasukeun obat dina salah sahiji dua palawangan. Mana dua palawangan? Bola sabilain berarti lubang bawahnya. Lubang dubur sareng lubang alat kelamin. Memasukkan obat ketika puasa itu batal. Masukkan ieu teh ubar kabebelan teh bisa berak ya asupkeun gimana eta supaya lancar teh miceun inrolat obat kolak ya kita tanpa walaupun obat wal qayu amdan muntah anu ngahaja batal mengeluarkan isi perut ketika puasa sengaja batal tapi lamun tengah hajama muntah atau tenang penting ulah aya anu balik deui sesudah keluar di mulut aya katelan deui gitu tah walaupun tengah haja muntah tapi aya anu balik deui katelan deui tetep batal muntah secara sengaja batal emang aya muntah ngahaja-haja aya muntah memuntahkan mengeluarkan isi perut secara ngahaja aya bae kusubah masuk angin lamun teu kaluar eta isi perut sok hese cager tapi lamun geus dimuntahkeun sok cager nya hampang kitu mun muntah eta harna tapi geus muntah aman kana eta ge nah haja dimuntahkeun dengan cara dicolokan hayang muntah gerong teh colokan ditolong sampai tak sengaja batal berpuasa padahal lain di luar kajero ya padahal lain perkara di luar kajero masuk walaupun mun di jero kaluar ari ngahaja mah batal terus sampai kalinya pada anu ngabatalkeun kana puasa. Urang mah nyaona setiap aya anu asup ke ka jero kana ternyata ya, anu ti luar ge ka jero ngahaja batal seperti muntah. Wal waqu amdan fil farji anu ngabatalkeun puasa nomor kaopat ngawati ngahaja ngawatina fil farji kana farji emang aya kitu ngawatileun kana farji aya bae ngawati eta ngasupkeun batang kana tempatna keur puasa eta batal bahkan lamun batalna eta puasa ku kitu ti beurang ya eta wajib bayar denda anu gede ya, lain berupa bayar ka pamerintah lain tapi sebagai kifarat uzma urang ketebus dosa urang makana keur puasa mah ka pamajikan sanajan halal tetep haram komo nu haram nyium kumaha keur teu puasa mah lain Ramadan eta nyium
bercumbu jeung istri keur puasa haram lamun make nafsu haheho gitu ya haheho haram puasana batal teu selama tidak keluar mani bercumbu berpelukan ya, berciuman selama tidak keluar mani tidak batal tapi sebatas haram artinya berdosa tadi puasana hanya mendapatkan lapar dan dahaga walaupun bersentuhan tapi tidak keluar mani kumaha sampai ke keluar mani karena batal ya haramnya batal keluar mani can sempat kadinya gitu nya karena tujuan geus keluar teh heula tah eta mah henteu kiparat rumahan 2 bulan teh lamun eta mah sampaikeun batalna kitu nya tembus kadinya batal ku sebab jimata kena karakna nya batal nya wajib eta puasa 2 bulan berturut-turut tuluy-tuluy teu kasalah deui kodona gagantina urang sabulan ge nyari punya karena kahana situ can terang eta senggama di siang hari eta batal puasa makan denda anak gede agama kieu ulah denda hari eta kan bahala tapi ari nyiumna biasa bae mah henteu jeung syahwat biasa ari berangkat ka kantor ka sawah ka kebon biasa mah mau berangkat dulu kerja ya hati di rumah ya cium tapi ciumnya cium biasa bae teu naon cium sayang cium telain cium ku nafsu haheho eta mah teu naon berpuasa ge aman gitu seuri masalah puasa wal inzalu an mubasyarati makana lamun teu kuat ya urang batalna puasa eta batalan bae heula ku nginum tah ku dahar ulah batalna puasa ku eta langsung membes kadinya nya bersenggama kena pikir kibarat uzma lamun teu kuat-kuat awal teu geus tah batalkeun ku batalna ke batalna ku perkara aya anu asup kana patuan ku nginum atawa ku makan heula batalan naon bae haram eta teh wal inzalu an mubasyarati wal haidu jeung anu ngabatalkeun kana puasa anu nomor kalima nyaeta kaluar mani an mubasyarati tadi teh ya kaluar mani ku sebab patapul kulit sanajan teu jima henteu jima mah sampaikeun jima hanya sebatas patapul kulit keluar mani suami memegang istri teu aya halang memegang dari kulit ke kulit mungkin itu memegang tangan, memegang leher, memegang tubuhnya tanpa ada halang-halang. Ya. Terus henteu jima mah, henteu bersetubuh mah, tapi keluar mani, langsung keluar bae eta batal puasa sanajan teu jima. Tapi lamun teu bersentuhan mah keluar mani tapi teu bersentuhan teu batal. Seperti dipikir-pikir ngahayal. Ya, rosa eta mah ya. Rosa. Ngahayal ingat gitu ya. Langsung keluar bae eta mah teu batal. Cuma dosa mungkul haram gitu. Haram dosa pahala puasana teh aya. Ari batal puasana mah teu. Ngan batal pahala puasa hari puasa nambah pemuda ada yang murid baju kabogoh halal kita boncengan biasa seperti teh aja diburi dengan kabogoh dan kaharep karena iya nya kelantengan ke cekelan oh dengan dewasa gitunya Yuda yo juga batal saja tujuh itu tapi hari itu bersentuhan tapi ada hahalang gitu ya karena bajuna aya hahalang keluar mani teu batal hari itu melalui sentuhan gitu ya anu kulit dari kulit dan kulit eta perkara tadi perlu urang paham ieu batal ieu henteu ieu batal ieu hanya sebatas syarat tapi teu ngabatalkeun gitu jadi
orang menang balik ke ibadah batal balik ke bubur itu kabo ya lain dahar balik batal ya jorok tapi emang kenyataan kudu gitu kudu nyaho bisa jadi banyak bisa jadi Arita menyaho ngerti gitu tah jembatan naik doraka kalau ya Allah bisa main mual deh murid mual gitu ya oh agak pala kanjaran aing kamari ya Allah itu bayi tapi puasa itu batal keluar ramah kan itu bersentuhan gitu. Tapi lamun tadi karena sakit kan ya dari kulit ke kulit berpegangan tangan dan awal itu selalu kalau balik ke iman batal sanajan batal tetap wajib ngeker wajib ngeker batal puasa tetap belum puasa wajib ngekernya puasa itu dianggap puasa batal nya haram barang dah wajib ngeker itu karena ayat panjalmannya anu menang buka puasanya benar tapi tetap sanajan menang puasa buka puasa sebab keur lalancong lelumpangan ka jauh lamun teu buka ilmu kuat ya pisan di jalan nya eta dimenangkeun ku agama meunang teu haram buka puasa ngan tetap wajib makan hanya sebatas buka yang nguatkeun badan tidinya ngakar deui ulah katerusan gitu nya sadaya teu puasa tante haram puasa sebab buka puasa henteu puasa taram henteu ada aya anjuran ti agama tetap wajib qodho eta wal haidu batal puasa nyaeta kadatangan haid pikeun awewe keur puasa tiba-tiba niat we teu sok babalin ada geus nya 5 kawakat ya jangan keluar darah haid batal artinya hari itu tidak dianggap puasa wajib qodho batal nipas keluar nipas yaitu darah yang keluar sesudah melahirkan kan itu selama 40 karena soalnya darah namanya bae urut orok urut jalan orok anu soek batal wal jununu jeung anu ka-7 nu ka-8 eta edan tapi cager deui edan teu buku-buku keur niat puasa mah puasa tiba-tiba niat wae teu sok babodi ka beurang puasa aidoh teu buku-buku ya sataranjang teu make baju sahelai benang pun naik motor ya hayang viral meureun ya bener tama edan buku-buku eta batal hilang akal batal cager deui es ya kunaon tadi atuh kitu oh itu kitu batal edan cager untung eta cager deui teu jadi edan waridatu jeung batal puasa sebab datang ka murtadan naudzubillahi min dzalik murtad kerpuasa murtad istighfar nyebut istighfar kersani Gusti Allah ya paling betul percaya lain kersani Gusti Allah tuh eta kesebutannya sedangkan segala sesuatu anu menimpa ka orang baiknya bagusna eta kehendak Allah kersani Gusti Allah tapi teu dari eta kersani Gusti Allah lain di kersani Gusti Allah mesti itu diteluh imam maeh ya mah bohong imam ikhlas kersani Gusti Allah sing Allah takdir lain takdir ieu mah eta disebut tadi saya eta batal puasa geus kitu umpama jeung perjalanan pamurtadan sanes-sanesna seueur wa yustahabu bisawmi wallahu a'lam bisawab pinu sakieu bae pangaosan urang kirang langkung manjang punten tina kasalahan abi nyuhunkeun dimaklum sareng dihampura kepada jamaah sadayana khususnya ku para sepuh ustaz habis sejahtera wal ilmi sami mudah-mudahan salah dihampura ke Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin kalau yang ditutup billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu ta'ala kulli sahabati rasulillah ajmain. Amin amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa bi majidah ya rabbana lakal hamdu wa bi jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min syarril 'aqibah wa su'il khatimah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa Ramadan wa hasan aqwasidana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqasidana. Salam salam dari billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum